Kakara ayeuna abdi masak hahayaman anu sok dijadikeun kaulinan waktu leutik pas dicobaan rasana. Baru makan dulu. Abdi ngadamel video ieu teh sore-sore, ieu abdi bade nyucikeun heula jamu anu tos digodog tadi enjing. Teras we abdi teh ieu nyimpen sangu sangrai sisa tadi siang, ayeuna mah lanjut abdi bade ngakeul. Ieu teh tos asak sangu mah sangu beureum, tapi da bapana mah teu resep lanjut we ayeuna mah urang langsung nyangu deui sangu bodas. Entos dicetrekeun mah mejikomna lanjut we ayeuna mah urang nguruskeun ieu jantung cau. Pertama-tama golakeun heula caina dina citel, ayeuna mah urang langsung nguruskeun ieu hahayaman. Da ieu teh jantung cauna teh ageng teuing matakan ku abdi teh bade dipilihan we heula ieuna hahayamanana da keur alit mah ieu teh disebutna hahayaman. Ai ceuk pamikiran abdi teh ari nu lebatna teu pait oge jigana mah ieuna ge moal pait matakan ku abdi teh digodog we ditambihan we uyah sakedik. Ayeuna mah lanjut abdi bade minum heula jamu entos we sakieu minumna mah sisakeun kanggo engkin bade bobo. Ayeuna mah abdi bade ngagoreng heula pindang baneng ieu kesukaan abdi nyaeta. Entos ngagoreng pindang urang ngagoreng sambel ieu teh sambelna teh rada tutung da minyakna tilas pindang. Tah ayeuna mah urang ngadamel bumbu lotek tong salpoknya pamirsa dan nyaho indung sihana mah ngebluk mu ribet jadi we dina blender. Teu gaduh masako digentos ning tuh ku bumbu mie gelas tos jadi mah dikucurkeun we langsung kana hahayaman nu meunang ngulub langsung we diaduk-aduk. Ngan caina kaseueuran teuing jadi we rada hencer ayeuna mah coba urang cobian. Nah dinyem-nyem heula terus dinyem-nyemak kieu geuning rasana teh lumayan enak pamirsa. Entos tong dicobian wae engkeun saep memeh usum geura. Ayeuna mah urang langsung amparkeun karpet langsung simpenan ieu beres-bereskeun kanggo emamna. Dibereskeun hiji-hiji alhamdulillah geuninganan tu seueur rencangna oge bari jeung sederhana tapi pasti nikmat. Hayu pamirsa urang taruangkeun wae bapana mah da kalah kanyookeun we kabel. Baru makan dulu. Sama ikan deh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi rizqina wa